Sampurasun para mitra pribados sapara kanca ngahaturkeun nuhun wireh parantos janten mitra ngamasurkeun Injil kasalamatan di kanal YouTube YKB GKI TV. Kanggo ngagampilkeun para mitra ngalanggan sareng nyakseni panglenyepan pani ismanah mangka dina sasih November 2002 hiji ieu abdi sadaya parantos ngadamel kanal khusus YKB Basa Sunda. Kanal ieu teh kapayuna sacara khusus dieusi ku program-program YKB nganggo basa Sunda. Omatnya para mitra, ngawitan sasih November 2002 hiji, panglenyepan pani ismanah baris disiarkeun di kanal YKB nganggo basa Sunda. Janten ulah hilap, subscribe, sareng klik tanda lonceng di handap ieu supados kenging informasi video pangenggalna di kanal YouTube YKB Basa Sunda. Hatur nuhun, Gusti Yesus ngaberkahan.